Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Kumaha damang? Alhamdulillah. Nuju naon, Pak? Biasa ya, bersih-bersih buat bebat ya. Oh, gitu. Ya. Pesan ieu sepuh ya. Oh, gitu. Ya. Terus lami Pak nya. Alhamdulillah terus tahun-tahunan. Tahun-tahunan tina tani teh nya. Oh, Tina hasilna mungkin saya tuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah nya. Daya kakirangan anak meureun nya. Alhamdulillah. Tapi ada nuju majeng meureun nya. Sayuran? Mohon alhamdulillah pengawas mah nuju aya lah. Saya nya. Insyaallah. Eh kendala teh Pak tina pertanian. Ya, tina kendala mah paling tina perkawis ieu. Perkawis meser model pupuk bari itu enak teh. Sadayana. Berarti eta mah sanes rahasia umum banyak. Sanes, eta mah, Pasti ya. na pupuk banyak Pasti kendala pupuk teh sareng gitu. Binih-binihan lah. Mun. Sareng bapakna sih teh? Bapak Opik. Bapak Opik. Bapak Opik itu daerah mana Pak Opik? Ieu teh kasebat daerah Panagan, Panagan. Desa Cipanas. Desa Cipanas ya. Sebagian ini Desa Sukatani. Oh, itu ya ini Desa Cipanas, Mohon. sebagian Desa Sukatani. Mohon. Tah, para wargi. Kampung Panagan. Desa Sukatani mah gitu nya. Mohon. Sekolahnya selebat iya. Jadi Panagan, Panagan teh segala oge petani-petani nu aya di dieu. Sukatani. Sukatani. Mohon. Nyuhunkeun rojonganna ka sadayana nya. Pak Dedi atuh abdi teh hoyong curhat. Tuh, nah kitu kitu Pak Dedi cenah tuh. Hoyong curhat cenah tuh aya deui tuh. Pak Dedi. Oh, coba tuh. Ka dieu linggih. Ka Desa Cipanas. Desa Cipanas ya. Iya. Pak Dedi cenah tuh. Pak Dedi. Desa Cipanas. Angkat ka Desa Cipanas. Desa Sukatani sami ieu teh janten ngahiji gitu nya. Hoyong curhat atuh Pak Dedi. Aduh Pak, tuh ibu-ibu petani hoyong curhat cenah. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan ya peryogian. Aya naon teh aya Yuswa sadayana.